ngopi heula. Ngopi. Oh, ngopi heula. Heula. Ngopi lah guys. Ayo ngopi, ngopi, ngopi. Ayo ngelaburan mana Eman? Lah di sawah. Masuk mobil di sawah lagi. Tai aja sikut. Ngopi heula guys. Mang Caming ngopi. Ih, bosan aing di YouTube aing Caming deh, Caming deh. Siapa yang baturnya mangkat? Aduh, udah ang. Bukan jenderal. Awang. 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 Awang.